gunung kaluhurun marani pragerak cekel simpaga segala anuku kami mesti parentahkeun supaya marani darakwa. Ayat 64 tidinya marani ngabayar cacakan ke ayat kurniati Allah katub rahmatna dan wande marani jadi di antara jalma-jalma anu daruki. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Baqarah ayat nomor 63 sinareng ayat nomor 64. Allah kembali neraskeun kana maparin gambaran sebuah peristiwa anu kantos terjadi pada masa lampau, nyaeta tentang perilaku kelompok kaum Bani Israel anu hidup pada masa Nabi Musa alaihi salam, nyarioskeun ngagambarkeun sikap perilaku bangsa Bani Israel pada masa yang lampau, diceritakan ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kemudian disampaikan ke Yahudi keturunan Bani Israel anu aya di Madinah, pikeun kemudian dijadikan sebuah pelajaran khususna ke kaum muslimin anu hidup pada masa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umumna keur urang sebagai umat akhir zaman, bahwa saur Allah Subhanahu wa taala dina ayat nomor 63, wa id akhadna mitsaqakum sakumaha anu tos ku urang dipelajari dina ayat-ayat anu dipayun ketika Allah menggunakan kata wa jeung dan kata sambung conjunction. Itu berarti pembahasan masih nyambung sareng masalah nu dipayun. Dipayun menceritakan tentang kebiasaan-kebiasaan Bani Israel anu mena sering meminta untuk dimanjakan setelah kemudian diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala dari kejaran Fir'aun, kemudian bisa melintasi bahtera lautan Qaulzul Bahri, sehingga jalan terbuka lebar bagi Bani Israel untuk bisa melintas dengan selamat. Setelah kemudian melintasi lautan dengan selamat, mereka meminta makanan. Kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala diturunkan hidangan-hidangan, makanan-makanan yang sungguh sangat lezat, sehat, gurih, yaitu manna wa salwa. Lalu kemudian setelah makan, mereka di pajajahan di padang pasir merasa kehausan, ingin minum, meminta minum.
supaya Nabi Musa meminta minum kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Diberikan minum dengan 12 mata air anu keluar tina muncrat tina cipratan batu-batu. Waktu ingetlah tadinya karuhun maneh wahai Bani Nadir, wahai Bani Quraidah, wahai Bani Qainuqa. Tiga entitas kelompok Yahudi di Madinah, Nadir, Qainuqa, jeung Quraidah, turunan-turunan di Bani Israil zaman Nabi Musa. Sing ingat bahwa karuhun maneh leluhur nenek moyang aranjeun teh baheula pernah kemudian mengadakan suatu perjanjian, suatu kesepakatan, istilah aja nama MOU, mengadakan MOU, Memorandum of Understanding, kesepahaman, kesepakatan bersama sahajeng saha. Nah, ya. Antara Bani Israil jeung Allah. Surah Allah, "Idz akhadna mitsaqakum." Sing inget baheula karuhun maraneh pernah ngayakeun sebuah perjanjian jeung kami ambil perjanjian dengan mereka. Wa in akhadna mitsaqakum. Lalu kemudian warfa'na fawqakumut tur, bahwa dulu selain daripada telah melakukan sebuah perjanjian, kami juga telah mengangkat gunung Jabal Tur Sinai, gunung Sinai, watini wa zaituni wa turi sinin, gunung Sinai, Tur Sina. Eta gunung ku kami diangkat, dikaluhurkeun. Jadi kami ingat wahai kelompok Bani Israil anu aya di Madinah, bahwa kami baheula pernah jeung karuhun maraneh ngayakeun sebuah perjanjian. Kemudian kami ngangkat gunung, posisi gunung geus di luhur. Luhureun mana? Luhureun aranjeun kami. Luhureun orang-orang Yahudi Bani Israil. Kemudian khudzu ma atainakum biquwwah. Aranjeun kudu nyokot karena sesuatu perkara anu ku kami geus dibikeun ka aranjeun kabeh, nyokotna dengan kekuatan, dengan sungguh-sungguh. Kemudian wadhkuru ma fihi, naon anu aya dina perkara anu ku kami geus dibikeun ka aranjeun kabeh, anjeun kudu ngamalkeunana, kudu nyaritakeun, kudu menyampaikan, jeung kudu ngamalkeunana bil amali bihi.
Tujuannya tiada lain, tiada bukan, hanya untuk kalian sendiri yang merasakan manfaatnya. Nah, bisa terjaga, terpelihara, terhindar dari api neraka. Dan juga terhindar dari kemaksiatan. Artinya kalian akan menjadi pribadi yang bertakwa. La'allakum tattaqun. Tapi summa tawallaitum, sungguh sayang 1000 kali sayang. Ternyata orang-orang Bani Israil mereka membuang ke belakang apa yang menjadi sebuah perjanjian. Tsumma tawallaitum min ba'di dzalik. Kemudian setelah mereka mengadakan perjanjian, geus ngayakeun memorandum of understanding jeung Allah, dengan kemudian diturunkan kitab suci At-Taurat, sepantasna maranehanana ngamalkeun menerima dengan sungguh-sungguh, dengan penuh kekuatan keimanan, ngamalkeun naon anu aya dina kitab suci At-Taurat, supaya maranehanana jadi jalma anu bertakwa sehingga terhindar tina api neraka. Da kalah ka ngabalieur tina perjanjian eta. Mengingkari kana naon anu geus disepakati. Nah, maka catatan ke urangnya. Catatan ke urang. Tong daek ngayakeun perjanjian jeung Yahud di Bani Israil. Perjanjian jeung pangeran wae dihianati. Mana komo ngayakeun perjanjian jeung jelema. Pasti moal bener, moal komitmen. Maka perjanjian damai apapun anu diselenggarakeun ku pihak PBB bikin supaya Israel berdamai dengan Palestina, nepi ka ilaha wae ogena moal terrealisasi. Ya gitu, tonggoro jeung papada manusia jeung pangeran wae di hianati. Itu Israel seperti itu. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Lamun lain karena karunia Allah, kanyaah Allah, nugraha Allah, kamarane saur Allah. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, lamun lain karunia Allah, lamun lain karena cinta kasih sayangna Allah, rahmat Allah, sehingga kemudian anjeun bisa melaksanakan taubat. Lamun lain karena rahmat Allah sehingga azab itu akan kemudian diakhirkan karena memberikan kesempatan untuk kalian bertobat pula. Maka lakuntum minal khasirin. Lamun lain karena dua hal tersebut, fadlullah jeung rahmat Allah, anjeun aya dina karugian, anjeun aya dina kehancuran, aranjeun aya dina kabinasaan. Lakuntum minal khasirin.
hancur, binasa, rugi. Baik itu rugi di dunia ataupun rugi di akhirat. Na'udzubillahi min dzalik. Jamaah hadirin rahimakumullah. Dina ayat nomor 63, wa id akhadna mitsaqakum, Allah menyampaikan bahwa ayat sebuah mitsaq, ayat sebuah perjanjian, ada sebuah komitmen, MOU. MOU-na kumaha, mitsaqna perjanjianna kumaha. Tak supaya geuningan mitsaqul Madinah, piagam Madinah gitu. Orang mengenal dengan perjanjian Madinah, piagam Madinah, mitsaqul Madinah. Jadi ayat mitsaq, ayat perjanjian antara kedua belah pihak. Pihak pertama Allah, pihak kedua Bani Israel. Kumaha perjanjian anu pernah terjadi pada waktu masa yang lampau. Nyaeta ketika Allah Subhanahu wa ta'ala memanggil Nabi Musa, ngagero ka Nabi Musa alaihi salam untuk menerima kitab suci Taurat. Dipanggillah Nabi Musa alaihi salam ku Allah Subhanahu wa ta'ala ka bukit, ka gunung Tur Sina, Gunung Sinai. Kemudian didinya Nabi Musa alaihi salam melakukan taqarrub, munajat, berkontemplasi secara khusyuk dan khidmat, berkholwat, uzlah selama 30 malam. Tetapi dirasa kemudian belum cukup 30 malam, maka ditambahkan 10 malam, jadi 40 wengi. Nah, kemudian begitu menerima kitab suci Taurat, untuk kemudian ku Allah Nabi Musa disampaikan bahwa kitab suci Taurat itu oleh Musa harus kemudian disampaikan ke Bani Israel. Maka Nabi Musa alaihi salam setelah menerima kitab suci At-Taurat itu memanggil kaum Bani Israel. Saur sebagian ulama ahli tafsir dipanggil teh sadayana, seluruh kaum Bani Israel dikumpulkan. Tapi saur sapalina deui mah mung 70 orang. 70 orang anu terbaik di tokoh-tokohna gitu. Anu mewakili karena berbagai suku anu aya di bangsa Bani Israel. Jadi 70 orang ogenan hakikatna sadayana, mewakili sadayana suku-suku Bani Israel. Dikumpulkan ku Nabi Musa alaihi salam. Kemudian saur Nabi Musa alaihi salam kan 70 orang itu khudhuhu biquwwah. Saur Nabi Musa, khudhuhu
bikuah, ya cokot. Ieu kitab suci. Ieu kitab suci Taurat. Sok carokot, cekal dengan kekuatan iman, dengan sungguh-sungguh, dengan kekuatan iman. Khudhuhu biquwwah. Saur Nabi Musa alaihissalam. Ya kitab suci Taurat. Kami diperintahkan pikeun kemudian menyampaikan kitab suci Taurat ini ke kaum 70 orang yang tadi pikeun. So, khudhuhu biquwwah. Saur Nabi Musa alaihissalam. Kumaha jawaban 70 orang eta? Padahal eta nu terbaik. Moal. Oh. Bani Israel menolak. Moal. Kuring kami muarek nyokot kana eta kitab suci Taurat. Ditolak. Nabi Musa memberikan kitab suci Taurat ke Bani Israel, ku Bani Israel ditolak. Moal kuring moal arek narima karena eta kitab suci. Kemudian Nabi Musa naroskeun menyampaikan kembali bahwa al-amru amrullah wa nahyu nahyullah. Ieu di jerona aya parentah, parentahna parentah ti Allah. Ieu di jerona aya larangan, laranganna larangan ti Allah. Allah teh anu geus nyalametkeun maraneh tina ancaman intimidasi teror upaya genosida ka Firaun ka bangsa maraneh. Allah teh anu geus mere dahareun ka maraneh di saat aranjeun lapar. Allah teh anu geus mere inuman ka aranjeun kabeh, anu geus mere tempat pikeun aranjeun kabeh. Tah ayeuna ieu kitab sucina anu di dalamna aya parentah, parentahna parentah Allah, kemudian di dalamna aya larangan, larangan Allah. Sangat pantas jeung wajar lamun Bani Israel nyokot kana eta kitab suci, kemudian ngamalkeun kana eta kitab suci Taurat. Khudhuhu biquwwah. Saur Nabi Musa alaihi salam ka Bani Israel. So, cokot parentahna ikuti, laranganna jauhi. Parentahna laksanakeun, laranganna tinggalkeun. Pikeun supaya aranjeun jadi jalma anu naon? Takwa. Imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi la'allakum tattaqun. So, cokot khudhuhu biquwwah. Kumaha jawaban berikutna bangkar warah Bani Israel? Moal kuring moal arek narima karena eta kitab Taurat. Jadi Nabi Musa terus merintahkan 2 kali, kemudian dijawab ke Bani Israel dengan jawaban anu sama. 2 kali perintah yang sama di Nabi Musa, jawaban pun jawaban anu sama di Bani Israel. So Nabi Musa khudhuhu biquwwah. Bani Israel moal. So Nabi Musa khudhuhu biquwwah. So Bani Israel moal. Maka terakhir kemudian Nabi Musa naroskeun ayyu syai'in asabakum. So Nabi Musa alaihissalam ayyu syai'in asabakum. Ayyu syai'in naon perkarana atau
Asobakum singkat. Naon anu menimpa ka aranjeun kabeh muncul urang kieu. Naon atuh kahayang maraneh teh? Naon alasanana maraneh teh panna menolak? Kana naon kitab suci Taurat? Itu. Maka padahal kurang kumaha geus disalametkeun, geus dibere dahar, geus dibere inuman. Itu, geus dibere 12 mata air, geus dibikeun ka Bani Israil, geus dinaon deui, geus diiuhan dina perjalanan anu keur waktu cuaca panas terik. Punaon make jeung mung asobaku ayu sayin asobaku. Naon alasanana sok hayang naon maneh teh pangmung narima kana kitab suci Taurat saur Nabi Musa alaihissalam. Maka kemudian maranehanana etan 70 orang ngajawab arinallahu jahrotan. Allahu akbar. Arinallah tingalikeun ka kami Allah jahrotan kalawan jelas. Jadi kuring hayang ningali Allah kalawan jelas. Hayang ningali zat Allah. Teu percaya ka maneh mah Musa. Prageus kurang kumaha khawarik mukjizat Nabi Musa, keajaiban anu kemudian disuguhkeun ka Bani Israil. Tapi tematak jadi dangdanan iman. Tetap maranehanana hayang ningali kana zat Allah. Sehingga lamun teu bisa ningali ka zat Allah, maka kuring moal arek narima kana naon? Kitab suci Taurat. Jadi hayang nempo Allah kalawan jelas. Tah gitu. Dikasih hati minta jantung. Arinallahu jahra. Tingalikeun ka urang sok. Allah teh secara jelas. Maka kemudian teu antap parah deui. Sabada maranehanana ngobrolkeun kitu, arinallahu jahra, maka maranehanana samber ukilat halilintar menyambar renghek paeh tutung. Nu 70 orang eta. Dina surat dina ayat wa id qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahra fa akhadhatkumus sa'iqah wa antum tanzurun. Wa id qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta narallaha jahra. Kuring moarek iman ka anjeun. Itu sehingga ningali heula kuring ka Allah kalawan jelas. Kemudian fa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Maka kami kemudian nugas karena halilintar menyambar ketinggal ku anjeun wae Musa wa antum tanzurun. Parae tah 70 disambar petir gara-gara ngobrolkeun arinallaha jahratan. Nah, kemudian 70 eta ku Allah masih kene diberikan kesempatan atas rahmat Allah, kasih sayang Allah. Ku Allah maranehana dihirupkeun deui, itu bi qudratillah wa iradati. Harirup deui tah 70 orang eta. Kemudian sabada hirup harirup deui 70 orang kembali. Nabi Musa menanyakan pertanyaan anu sama di awal. Khudhuhu biquwwah. Sok cokot ieu kitab suci dengan penuh kekuatan, dengan penuh sungguh-sungguh, dengan sepenuh hati. Ulah rek setengah-setengah
ulah rek tanggung, ulah rek nu dibawa teh ayat anu cek karasana ngeunah, sementara ayat anu cek rasana teu ngeunah mah teu dicokot. Tak ulah gitu, ulah setengah-setengah. Tapi kudu sakabehna tarima rek karasana ngeunah atawa teu ngeunah cokot. Ambil bikuah dengan kekuatan. Sok khudhuhu bikuah. Kumaha jawabanana? Jawaban anu 70 teh masih kena ngajawab kitu wae. Moal kuring moal arek narima kana eta kitab suci. Luar biasa. Geus dipaehan, dihirupkeun deui, kitu keneh wae jawabanana. Bisa dibayangkeun watak Bani Israil kerasna, heurasna. Teu bisa diomean ku dipaehan heula nya. Padahal geus dipaehan, dihirupkeun, kitu keneh wae. Moal kami moal arek naon? Nyokot kana eta kitab suci. Nah, berarti nu katilu kalina nya, terakhir tidak sama ada paeh dihirupkeun deui, kitu keneh wae. Watak heurasna Yahudi Bani Israil. Maka kemudian terakhir Allah miwarang ka malaikat pikeun nyambut kana gunung Sinai. Nah, kemudian eta gunung diangkat, posisina dikaluhurkeun tepat dina luhureun sirah-sirah eta kaum Bani Israil anu 70. Jadi kuleuleuy punyaah geus teu asup, geus teu narima, maka mulai ancaman anu geus nyata aya dina luhureun sirah sok sia. Gitu kan? Ya gunung geus dicabut ye. Ya gunung geus diangkat ye. Ya gunung geus aya dina luhureun sirah maraneh kabeh. Tinggal kumaha? Tinggal ditinggalkeun ka maraneh kabeh. Arek moal ye narima kana kitab suci Taurat. Ah, gitu. Jadi posisi gunung geus aya di mana? Luhureun sirah na eta Bani Israil. Dina surat Al-A'raf ayat 170 hiji. Allah ngadawuhkeun wa id nataqnal jabala fawqahum ka'annahu dhullatun wa dhannu annahu waqi'un bihim khudhu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Nah, di surat Al-A'raf ayat nomor 170 hiji, wa id nataqnal jabal. Jadi nataqna itu proses nate digoyangkeun heula si gunung nate aya naon? Aya eundeur gitu tah. Kemudian dicabut kemudian diangkatkeun ka luhur. Jadi dinaonkeun heula, digoyangkeun gitu, diguncangkan, kemudian dicabut, kemudian dikaluhurkeun. Wa id nataqnal jabal fauqahum ka'annahu dhullah, seperti halna dhullah. Dhullah teh anu ngiuhan. Jadi model payung naon namina bidhallah, alat ngiuhan. Jadi tepat aya dina sirahna, jadi mayungan gitu. Jadi mayungan. Kemudian posisi gunung geus aya di dinya, luhureun sirah maranehanana ibarat payung anu ngiuhan, maka Allah khudhu ma atainakum biquwwah wadhkuru ma fihi la'allakum tattaqun. Sami sareng ayat nomor 60 kilu. Sok cokot maraneh kabeh di kitab suci. Lamun teu eta gunung anu geus aya dina luhureun sirah maraneh kabeh tinggal dilepaskeun, tinggal ditinggalkeun, gubrak modal. Gitu kan. Nah, jadi gunung tersebut diguncangkeun. Jadi gunung teh gunung batu gitu. Jadi sanes gundukan taneuh
Anu gunungan tadi mah diangkat, itu mah aya karasana naon. Tapi gunung mah kan nyecep. Disebutna ge naon paseut bumi. Jadi aya akar-akar nu kahanap asluhu nyecep ka bumi sebagai penguat. Disebut tadi Al-Qur'an autada, paseut bumi. Kaos lawan model ayeuna urang bangunannya supados hoyong kiats wawab sesep kan kena ceker ayamnya. Ceker ayam itu kan anu masuk ke handap gitu. Untuk aya dina permukaan tanah luhur tapi kena dikubur, kena ditancapkeun ka handap. Kurang dicor, dibusian kan gitunya. Tah buminya gitu. Tah lamun arek ngangkatna teh eta teh pasti aya proses-prosesna nyata digoyangkeun heula supaya kabawa jeung handap-handapna jeung akar-akarna. Digoncangkeun, kemudian dicabut, kemudian kunaon bahasana natakna eta pikeun supaya si 70 orang Bani Israil itu kan ningali menyaksikan karena proses seperti itu dan itu menjadi ancaman tersendiri. Jadi lamun urang ningali ku ngageterna we hungkul, ku ngageterna hungkul eta gunung geus sieun. Manakala kemudian aya perintah untuk menerima kitab suci Taurat, ningali ku ngageterna hungkul ge siap narima kan gitu. Ningali dicabutna gunung ge geus siap menerima. Tapi Bani Israil henteu. Teu sieun. Begitu ngageter eta gunung, cicing teu wakal langsung narima. Begitu gunung geus dicabut, cicing. Bahkan ketika gunung geus aya tepat dina luhureun sirahna, tah eta kakara berjanji ngayakeun perjanjian. Perjanjian teh kumaha? Ieu gunung arek dinaonkeun, arek ditinggalkeun ka maraneh kabeh atawa ek narima karena naon? Kitab suci Taurat. Lamun narima moal tulus gunung teh. Lamun teu narima ieu bakal dikumakeun, ditimpakeun ka aranjeun kabeh. Tah eta perjanjian nu terjadi antara Allah jeung Bani Israil. Maka kemudian Bani Israil menerima akhirnya karena kitab suci Taurat. Da beneun soak anggar di gunung badak gitu aya dina luhureun tinggal ditinggalkeun. Maka kemudian terjadilah eta gunung ditinggalkeun ka kaum Bani Israil karena manahanana berjanji akan menerima kitab Taurat. Oh itu perjanjiannya. Wa in akhadna mitsaqakum wa rafa'na fawqakumut tur. Gitu. Nah, jadi perjanjian apa? Lamun teu narima ieu gunung arek ditinggalkeun ka maraneh Bani Israil. Lamun teu narima kana kitab suci Taurat, maka aranjeun bakal ditinggal ku ieu gunung. Lamun narima, maka ieu gunung teu turus ditinggalkeunana. Nah, maka kemudian Bani Israil menerima kana kitab suci Taurat. Khudzu ma atainakum biquwwah. Kemudian apabila kalian mengambil nyokot karena kitab suci Taurat dan mengamalkan dengan sungguh-sungguh, dengan kekuatan iman, entah setengah-setengah, tapi sepenuh hati. Teu aya ulah pilih ayat gitu. Di mana ngeunah eta bawa, di mana teu ngeunah eta tinggalkeun. Teu, tapi all out gitu. Sadayana diambil. Gitu. Baik itu anu ceuk perasaanana ngeunah atau anu ceuk perasaanana teu ngeunah. Gitu. Sadayana diambil. Itu pula pilih mana ayat menguntungkeun ieu cokot, anu ngarugikeun tinggalkeun. Teu. Bikuwah dengan kekuatan sebagai bentuk sam'an wa ta'atan. Sami'na wa ata'na. Maka seluruh ayat-ayat anu aya dina kitab suci Taurat diambil, diamalkan. Rek resep atau teresep. Maka lamun kitu, maka aranjeun la'allakum tattaqun, menjadi pribadi yang bertakwa.
la'allakum manawa mudah-mudahan mugi-mugi gitu ya. Mudah-mudahan teh lamun jelema mah eta teh belum pasti, tapi lu dinisbatkeun ka Allah pasti. Gitu. Jadi lamun aranjeun ngamalkeun kana kitab suci Taurat, gitu. Lamun aranjeun menerima kana kitab suci Taurat, maka pasti anjeun bakal jadi jalma anu bertakwa, terjaga, terpelihara dari siksaan neraka. Terjaga, terpelihara dari perbuatan-perbuatan maksiat. Gitu. Sabada kitu kumaha tsumma tawallaitum, setelah kemudian mengadakan perjanjian mitsaq. Nah, tadi komitmen bersama tadi antara Bani Israil dan Allah menerima, siap menerima kitab Taurat, kemudian diselamatkan, tidak ditimpakan gunung Tur Sina terhadap Bani Israil, tapi kemudian kadienakeun tsumma tawallaitum min ba'di dzalik, maranehanana ngabalieun teu daek ngamalkeun, teu narima gitu. Oh, itu pengkhianatan Bani Israil teh. Jadi ayat-ayat anu aya dina kitab suci Taurat teh dibuang ke belakang, teu diamalkeun. Gitu. Falaula fadlullahi alaikum wa rahmatullahi kuntum minal khasirin. Lamun lain karena anugerah rahmat Allah mah maranehan bakal hancur binasa. Gitu. Rusak, rugi. Dan ternyata memang realitanya seperti itu. Bani Israil itu memang seperti itu kenyataanana. Tong boro berjanji jeung Allah, tong boro berjanji jeung manusia jeung Allah wae dilanggar. Komitmen jeung Allah wae diruang. Maka kemudian maranehna jadi jalma anu rugi. Di dunia orang-orang sangat membenci kaum Bani Israil. Bangsa-bangsa, negara-negara manapun itu lalu merasa jadi mume bermitra dengan Bani Israil itu karena seperti itu kelakuan karakternya. Itu bisa dijaga komitmennya, itu konsekuen, selalu mengkhianati setiap momen perjanjian. Makanya negara-negara di dunia manapun itu pasti akan kemudian memusuhi. Aja Amerika begini ya, memang sarua keneh mereka di Israel gitu. Di dunia dihinakeun. Dari zaman ke zaman, dari masa ke masa. Di akhirat atau jelas rugi. Bangsa mendapatkan siksaan. Na'udzubillahi min dzalik. Nah, itulah karakter orang-orang Yahudi Bani Israil dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian untuk menjadi pelajaran keur urang sadayana bahwa ulah dugikeun ka sikap paripolah urang itu seperti halna kelompok Bani Israil anu dihancurkeun, dibinasakeun, oge rarugi di dunia, rarugi di akhirat. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa ngamalkeun sareng kemudian tiasa ngalaksanakeun naon anu tos diparentahkeun ku Gusti Allah, oge tiasa ngahindar kana naon anu tos dilarang ku Gusti Allah. Shadaqallahul azim.